Nuhun Canut. Teh Ira, gimana kabarnya? Baik, alhamdulillah. Masih jadi rana? Oma. Kamu asa montok, Nut? Montok atau dari Karaban dong. Teteh nah asa beda ini mah dioperasi plastik. Henteu, ya agar pesek. Lain matana nah kieu bedain mah. Henteu. Dikumahakeun eta? Teu dikukumahakeun. Naon jeung seuri deh. Naon sih Gus ya? Bagus kamu. Kira. Teteh wawuh teh ke si Berlin. Pernah main sekali. PK. Ah, kok bita. Jijik. Ada ada lanjut, ada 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 ada. Ada sarua jeung Cianjur euy, Cianjur Cianjur, ada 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 ada. Mirip heuh. Nah sarua. Ada ada ada. Aduh. Gusti nu agung. Teh Ira cicing kenapa nak? Nah, ini bonge we. Naon? Iya, lo cicing kenapa nak? Ya cicing. Aduh, aduh, sarua. Aja Sanun. Ya, mirip Aduh. Tiga, kalian punya kerudung hitam nggak? Coba di kerudung deh. Aku Aing pasti kadinga tungtung. Aku pengen lihat kalian pakai kerudung hitam boleh kali. Hah? Teh Ira meunang meureun bari PK lah wioso. Nya. Ya sabit dielehkeun KBS kadarinya. Hideung mah kayaknya nggak ada deh, yang coklat. Nggak apa-apa sok si kadang ningali heula aku. Berlin pakai kerudung hitam ya. Aduh, resep aing euy. Sok silaturahmi ieu sama-sama Cianjur ieu teh. Yang mana bebel? Kamu juga pakai kerudung atuh, Nut. Nah, iya. Ya kan? Wah, aku ada cowok mak si cowok berkarismatik pakai kerudung. Oh, sok bae, sok. Sok. Sok buru make tiung. Nggak ada warna hitam. Wah, sok buru ditiung mana sok geuat. Geuat atuh ieu geuat. Aing sok. Aya ieu aing sok. Ieu make sorban aing sok ieu. Berlin, aku panggil kamu Berlin apa atau apa? D atau kakak sih? Aku Berlin aja, Kak. Berlin. Oh, ada ngobrol euy, ada. Ada di kembar yang ter ini. Sok kuat aing geus sorban tah, sok geus sok. Embung awas kan eta buukna. Tapi nggak ada warna hitam. Wah. Sok kuat atuh set bae lawan nanaon atuh. When to leave for work based on traffic. Standar riweuh. Cuma sok ngedul sok kuat. But privacy threats have also Nggak ada warna hitam aku. We've strengthened our base. Bae warna naon sok cika neng ningali. For enhanced on-device security, your personalized data is processed and combined in the personal data engine, where it is encrypted and securely saved, inaccessible to anyone else, with the decryption key safely stored inside with Tuh si ieu mah si Teh Ira mah bagus tah. your devices. Kalau mau ngomong, Ira ngalek euy. Each other with Knox Matrix. Naon sok ngomong naon emang urang kumaha lila? While post-quantum cryptography defends against future threats. Teh lo. Ieu ngalek ngalek euy, ngalek teu euy. Long-term protection is guaranteed. Ngalek teu. Teu. Using cloud AI. Tuh bagus. Nor used for targeted ads. Aduh, sarua euy, aduh, aduh, aduh. Aduh. Beuing atuh da bieu di tukanganana warna ieu ayana. Nyir sarua euy. Bagja euy. 57 euy, 57 cokot tah. Tidak tercapai. Eta naon musik itu paruman heula, paruman musik ganeng ah. Mirip sia teh, teh. Hah? Ajis, non Ajis. Mirip sia teh. Teh. Teh Ira jeung teh Berlin mirip. Ada. Mainnya sih. Masya Allah. Iya mirip tuh. Tuh mirip tina pipina mirip. Irungna mirip saeutik. Oh iya rada demplek nu si Ira mah euy. Usaha. Aku mau pesek. Nya jeung panonna sarua belo. Mirip ya teh kata masa sih. Guys, tapi emang bener kita tuh kan sama-sama Cianjur, tapi belum pernah ketemu ya, Dek ya. Belum pernah ketemu begini gitu. Jadi pas orang nanya, "Teteh Berlin, Teteh Berlin, mirip Berlin," katanya gitu. Yang mana takut salah orang gitu. Oh, Menang gitunya. Itunya. Oh, berarti sepuh kana Teh Ira nya. Sepuh. Sepuh. Goblok. Kolot ya, kolot. Ira itu sabaraha tahun umur? Alhamdulillah baru 30. Kalau kamu berapa, Dek? Oh, aku. Siapa? Kamu. Aku udah 7. Oh, beda nggak jauh lah, nggak beda jauh ya. Canud udah 40 Teteh Ira. Oma. Banget nah gitu. Babaunya, Masya Allah. Bagus kolot banget nak. Babaumu jangan seperti itu ya. Emang bangetnya. Bangetnya emang udah kolot. Edian. Ya. Para uhti anu kusim kuring di pika hormat dina danget ayeuna alhamdulillah keluarga yang tadi terpisah telah dipersatukan kembali dan alhamdulillah sudah berapa lama kalau boleh tahu? 30 tahun lebih. 30 tahun lebih macam biji langsung. Siapa? Apa namanya mah keluarga ieu? Ana, aduh. Ana welcome. Adalah salah satu keluarga yang terpisah dan alhamdulillah dipersatukan kembali di lab ini. Masya Allah. Dan ya Allah, tabarakallah. Aku dikersainnya itu dua-duanya statusnya sama ya. Ya, si goblok masuk tengenah tungtungna teh. Tengenah tungtungna tah. Sama naon, sama-sama cewek gitu. Sama-sama cewek dan sama-sama jomblo. Kalau jomblo bukan kita berdua Teh Ira, bertiga. Ya. Anu luhur oge nu duda Teh Ira. Oma. Kemarin Tanya. Bulan naon tos ditalak tilu teh aning. Goblok talak tilu eta mah baung. Aduh. Anjing kieu. Mulai si Sanun. Kumaha tadi? Kamera. Kang harusnya halus. Harusnya. Geus halus. Jadi alhamdulillah dipersatukan kembali dengan keluarga ya. Kalau boleh tahu orang tua kalian udah ketemu? Sia teh lain kembar ngaranna ge udah ketemu. Enggak, maksudnya kan mana mah kapiceun Berlin. Astagfirullah. Ai babangus duda mah sakitunya sakamana daek. Pantes dijadikan duda oge da bebangusna. Kapan? Ai mah teh babah. Sanud kapan nikahnya aku nggak tahu. Pas Saha? 2023 dia itu nikahnya cuma setahun. Goblok aing can ge kawin eta teh bohong abang mah. Da seueur teh ngeranyed. Ranyed ranyed. Jadi we ditalak tilu. Urang mah can kawin teteh ieu. Urang mah bagor, urang mah can kawin. Ieu belur wae kumaha atuh euy teu nyaho atuh euy belur wae. Belur teh nu urang ieu. Henteu, ya Allah. Kumaha tos kieu tos dihijab bade dikumahakeun Nut. Sok. Ah geus kieu mah saha we nu nyanak mangga. Geus kieu mah mangga we saha we nu bade. Kala. Abi bade naros-narosnya ka para nanti ngaranna teh Teh Ira oge ka Teh Berlin anu kusim kuring sami-sami di Pika Hurma. Teh Ira sekarang udah punya pasangan? Insya Allah doain ya Nut. Mah, doain naon itu geus apa encan? Ya doain we. Doain aja. Oh, Yang penting gak doain kayak Sanu jadi duda. Geus aya. Oh, tapi geus aya gitu, geus aya. Insya Allah. Insya Allah. Ai Teh Berlin, Teh Berlin. Sami. Kepo. Masya Allah. Kepo, Sanud kepo. Nya janten pan supados engke bilih aya anu naros-naroskeun ka abdi kitunya hoyong ka Teh Berlin, hoyong ka Teh Ira gitu tah ku abi panginten diieukeun gitu dicaram pamitas aya mah. Tuh, terus terus teu Teu. Terus kudu leres Teu. gitu. Ini nah sih. Onang euy. Sanu teh saya janda. Abi teh acan menakan itu masih nunggu. Cianjur gareulisnya teh Iranya. Bukan lagi. Ayo ke sini. Cianjur Geulis, mah emang lagi. parulen. Iya, bukan berasnya aja yang Cik teteh pulang. mah recommended mah. Recommended ti teteh teteh. Aya teu ieu mah kanggo sim abdi gitu. Kabule. Aya. Hoyong Nah, atau bisa PK euy. Gadis atau janda? Bisa. Nah, Cep Sanu. Mau. Kela kela. Kela eueuh si gobloknya gitu. Di piwer eueuh tuh. Bebas. Sok sok. Sok onang. Tep guys. Yo. Aya teu ieu mah kangge abi, ieu mah kangge abi gitu, yari-yari gitu. Bade spek janda apa anu masih parawan? Alim ah jana masalah eta teh Ira nu abi cenah aduh. Bang bule ngulik nu teh Ira. Ulah atuh jangan sasaljuan wae abule. Oh, aduh bagja kitu nya abi mah ngiring bingah. Tep tep guys. Anu parawan manawi teh Berlin aya? Nu parawan aya. Tapi da mah susah nu parawan teh nya teh Ira nya. Bade nyarios parawan, beli pas dibuka teh tos tadi segel. Oh, emang pami parawan aya segelan gitu? Aya, aya nu parawan pisan mah. Aya plastikannya, aya tulisan selamat datang mainannya. Tadi anu parawan. Oh, Sok atuh. oyong parawan. Anak SD. Insya Allah 100% parawan. Terus itu mah tuh ulah emang. Apa arti bahasa kalian teh? Katanya. Jadi ini Sanud lagi ini minta cariin calon, katanya pengen yang masih gadis. Gitu. Ya. Dia Ari, pengen nyari yang gadis tapi dia sendirinya duda. Gadis juga mikir. Tong sok ngundang-ngundang ieu aing pancan kawin-kawin acan aing na oge. Ih pamali Mana, ya duda mana? mah duda we. Tapi serius beneran duda Iya. kamu? Kan kemarin motoin pengadilan agama. Oh. Teteh abi, teteh ya dengekeun abi hayang kiih ya teh dengekeun sorak kiih. Ngecewer tarik teu lamun tarik tah karak tah eta duda. Bisa lalaki Lamun bisa teu bisa ngabedakeun lalaki mah. Bener. Kalau cewek tuh banyak perbedaannya. Aya bedana kumaha? Mana perjaka, mana duda, euweuh nu apa lalaki mah. Makanya bisa berbohong lalaki mah. Oh, sanu teh duda, gening baru. Goblok sia babaung duda-duda we kaban di saruana. Sanud ke aku janda janda cina. Taunya sendiri duda, guys. Iya. Ih, Ih, anget ini. Siapa yang mau? Duda lagi langsung nyelak tilu. Ih, mana juga sutranya. Thank you, Kak. Iya kabejaan tong sok nyieun isu, tong sok nyieun isu itu ieu. Leres atuh. Leres-leres onon. Nah. Ya guys, sana duda lain. Duda Araban. Duda cina tuh banyak. Duda cina. Kira-kira jadi rana ngeunah tuh. Kira-kira jadi duda ngeunah teu gitu. Sok. Abule nuhun. Nanya we urang mah ngeunah teu gitu. Ya sarua we jeung rasana jiga duda tah kitu rasana teh. Itu maksudnya ngeunah, ngeunah. Ngeunah henteu pan pasti ge aya meureun ngeunahna kieu, henteuna kieu gitu kumaha sok coba jelas. Asa anu jadi duda ngeunah teu tah kitu dah 11 12 rasana. Jadi duda ditinggalkeun awewena jadi randa, nya randa ditinggalkeun lalakina jadi duda gitu berarti sarua. Oh. Teh Ira, kumaha Teh Ira? Statusnya ngeblur ya mah. Bobos jadi salah simpenan salaki baturnya. Boleh buktikan. Boleh buktikan. Bodong salaki batur. Neangan euweuh nu ieu nut. Euweuh nu naon nu pibatieun. Euweuh nu ieu ah kieu we. Ijo lumut ikatan jomblo lucu dan imut. Heeh. Geuleuh anjing. Cimot calonna teh calon saha? Pasti Allah. Hoyong parawan orang Cianjur cenah Teh Ira. Siapa ya? Satunya. Selesai parawan teh. Hypor Sukabumi berduka kembali cing. Banjirnya nya abi ningal. Doakeun barudak nya urang doakeun barudak mudah-mudahan. Kak Wanti. Ayeuna ieu teh. Kamari. Oh kamari. Nya abi ningal berita banjir teh. Teteh iya. Astagfirullah belahan. Kumaha ieu eueuh dah. Teh aing ieu lah nya. Sok ngarobrol nya abi bade ieu lah nya. Sok mangga. Nuhun nya balik.